Ieu anjuran iktikaf. Qala ucap Nabi sallallahu alaihi wasallam, geus bersabda Nabi Muhammad SAW, man utawi sing sapa wong iku iktikaf man yauman ing sapoe ieu beteo awajilahi karena nyupri dak Allah kupingkeun juila dijadikeun bainahu antara si man wa bainanar antara neraka opo salah suhona biko kilu pirang-pirang parit susukan adu leuwih adoh mimma saking barang bainal khaufi qaini antara langit jeung bumi ke khaufi qaini teh antara langit jeung bumi logat nama gela urang tinggal malam minggu palinnya salahna saha jelema itikaf sapoe karena dat Allah maksudnya karena Allah maka dijadikeun ku Allah antara manehna jeung antara neraka teh tilu parit tilu susukan jadi itu neraka ieu manehna ta antara neraka jeung manehna dijieun tilu susukan tilu parit anu eta parit teh antara masyrik jeung maghrib atau antara langit jeung bumi. Hopi koin itu aya nu ngamanaan antara masyrik maghrib ujung wetan ujung kulon aya nu ngamanaan antara langit jeung bumi. Tuh. Mungkin logat sama ulama bilih nyalahan. Tapi iktikaf teh pan sunat. Ulah ninggalkeun wajib. Iktikaf sunat ulah ninggalkeun wajib, lamun ninggalkeun wajib dosa, mending nu wajib heula. Contoh tolab ilmu. Ari can gaduh ilmu mah mending keneh tolab ilmu daripada iktikaf saminggu 2 minggu mending keneh diselang-selang we iktikaf sajam, iktikaf 2 jam. Pan kapunjulan iktikaf teh kieu man masya fi hajati akhi kana khairan lahu min iktikafi asri sinin. Kapunjulan iktikaf teh agung itu saha jelema berjalan leumpang erek nyumponan pangabutuh dulur seperti naik nulungan emam, naik nulungan usaha, naik nulungan nginjamkeun duit naon we. Kupingkeun ibu kupingkeun sekedap. Kupingkeun saha jelema leumpang rek nyumponan pangabutuh dulurna kana ono jasi masya maka kaayaan eta leumpang teh iku heron leuwih alus lahu kalimat min i'tikafi asli sinin daripada i'tikaf 10 tahun. Eleh i'tikaf 10 tahun. Jeung teu meunang i'tikaf di jero masjid teh ngobrol, ngarokok, ci kopi, we eta mah atuh beda deui babna. Pan makruh barang imam di masjid. Terkadang haram lamun ngotoran di masjid. Tanak ihid adain Risalatul Muslihat Mama Sempur. Nah Risalatul Muslihat sebutkeun makruh dahar ka 14 mun teu 14 makruh dahar di masjid. Terkadang haram dahar di masjid lamun kotoran masjid. Cek guru abdi Mama Sa'dullah nyarios nginum ci kopi di masjid bahe teu dilap haram, nginum bajigur bahe di masjid teu dilap haram, dahar jeung sayur bahe sayur teu dilap haram, padahal ci kopi suci, bajigur suci, sayur suci, da ngotoran masjid walau bitohirin. Di antara dosa teh nyata ngotoran masjid wa takzirhu ngotoran masjid walau bitohir saja kudu suci ceuk salam taufik. Ta guru abdi mah nyarios kieu lamun nona pot bunga di masjid teh aya pot bunga, aya kemangan. Eta kembang teh jadina teh pan dina taneuh, dina pot make taneuh. Tunaan kembang di masjid teh disiram ngecret tah haram cenah. Mun tuna di luar cenah kembang. Teh mah dihajar, padahal cai suci taneuh suci. Disiram dah si pot nanti nyurucut cairna ke masjid haram. Jeung masjid mah ulah lalawora di masjid mah abdi ge di dieu santri sok dicarekan abdi. Citek kos boga ilmu panyaho.
Masjid mah haram ngobrol. Nyeungeut baca muke di masjid mah haram. Haramna teh naon? Lain nyeungeut baca mukna, haram teh reungitna pae di mana murahna. Pan haram miceun bangke. Nyeungeut baca muk mah teu haram di masjid ge ngan lamun reungit pae murahna di mana? Tah miceun bangke di masjid teh haram. Aya sireum ke lempang dipaehan ku urang dipaehan gitu tah di masjid. Tah kada diangkat, dicomot, dipiceun ka luar masjid. Hege teu dipiceun, haram. Lain haram maihanna haram miceun bangke di masjid. Ari maihan sireumna geus boga haram. Bangkena dituna ge mun batur salat kasujudan putaran batal salat batur. Napel dina samping nu salat batal salat batur. Contoh gede contohnya. Ibu-ibu teh salat make mukena bodas jelas. Bapak salat make samping bodas, jubah bodas jelas. Pas ke ruku katingali sireum ngabring. Ke ruku teh katingali sireum ngabring dan dina tehel. Mun masjid mah keramik bodas, di bumi keramik bodas, jeung mun sireum ngabring teh sireum lalu ti ka ciri. Pas ke ruku katingali aya sireum ngabring. Dihareupeun teh sireum teh ka mana ieu. Ka-11 makruh dahar di masjid terkadang haram kira-kira kotor ka masjid. Ieu mun itikaf di masjid kade dahar di masjid teh makruh, tapi terkadang haram kira-kira kotor ka masjid. Ka-12 makruh dahar nalika boga hadas gede makruh. Ka-13 makruh dahar dina wadah piring tembaga atau kaleng makruh. Piring tembaga, piring kaleng itu makruh. Ka-14 makruh dahar dina piring urut kapir makruh. Itu teh urut kapir kan di kutukan dagang teh. Itu teh nu dahar di rumah makan teh kapir upamana. Di kumah tah piringna bersih. Eueuh piringna tah urang dahar piringna eta urut kapir saja bersih ge makruh da urut jelema musyrik. Makruh dahar campur kapir tuh. Ka-15 dahar campur kapir. Ka-16 makruh dahar panas-panas. Baso ieu. Panas-panas ditiupan. Makruhnya kedana kumaha lagu gue kena panas ge. Ditiupan ulah kada dikit we ku higit. Nya nu panas teh makruh. Kada tiis heula. Tapi geus tiis hayang dipanasan. Da teu raos atuh mun basa tiis mah. Tah makruh dahar panas-panas. Ka-17 makruh ngambean kana kadaharan. Tuh kadaharan diambean heula makruh. Karena nyerupaan sasatoan. Sasatoan sekian-sekian. Tuh. Itu mun ti mimiti mah teh rame pisan kiranya ya. Anu makruh nu dimakruhkeun dahar teh hiji numpangkeun sawijuji naluhurkeun ka daharan. Jadi ulah dituna naluhur sangu lauk teh ulah dipik misah we. Tong ditumpangkeun dina sangu. Kadua minta tulung kanulian dina ngumah leungeun ku sorangan we. Katilu motongan daging ku peso ulah ku ieu we ciwitan. Tuh. Kaopat majukeun ka daharan ka jalma nu dahar. Balik jalmana anu maju ulah ka daharan maju jadi ulah diasomkeun manehna nyampeurkeun ka daharan. Ulah diasomkeun. Makruh nya. Kalima dahar bari ngadeg atau bari leumpang atau nginum bari ngadeg bari leumpang makruh. Kagenep tara ngomong nalika dahar karena tara ngomong nalika dahar eta kalakuan kafir majusi. Balik sunat nyarita nu alus tapi nyaritana. Ulah keur dahar nyaritakeun bangke. Kamari itu tabrakan bulung ti euy, buncat teh beutungna. Waduh deui acak-acakan. Kehen mah aing keur dahar sia. Oh bohong. Ulah. Tuh keur nyaritakeun keur dahar nyaritakeun nu geuleuh-geuleuh ulah. Terus kagenep. Katujuh dahar di pasar lain ahlina makruh eta ilang muruah desa jadi saksi nikah alah desa jadi wali nikah alah dahar di pasar katingali ku umum
Katujuh dadaharan di pasar lain ahlina atau di pinggir-pinggir pasar atau di tengah-tengah alun-alun, maka kitu eta jadi ngilangkeun muruah, tegasna ilang ka erana, maka ilang sifatul adalah, maka teu sah jadi saksi nikah. Waduh, teu sah jadi saksi nikah. Sok barang dahar di pinggir jalan katingali ku umum. Teu sah jadi saksi nikah, jeung teu sah jadi wali nikah. Mungguh kaol sohe. Mama sempur ieu. Teu sah jadi saksi nikah nu sok barang dahar katingali ku umum. Maksudna mun di warteg nu katutupan, mun di pasar nu katutupan. Ieu mah barang dahar nembrak katingali ku umum eta teh ilang ka era. Tah ilang ka era mah teu sah jadi saksi nikah. Tah jadi dia katujuh dahar di pasar lain ahlina. Maksudna lain haram makruh. Kan ilang muruah teu sah jadi saksi nikah jeung teu sah jadi wali nikah mungguh kaos we. Kadalapan dahar di kuburan. Ayo keur maca Quran di kuburan saminggu. Ieu mah nu maca ieu eureun heula ieu istirahat tong di dinya daharna. Pindah ka belah dia tuh. Ngadamel di ieu tenda nya perti mah. Tah dahar di kuburan karena jadi henteu ngeling-ngeling karena patina sorangan. Karena maksudna ziarah teh eta nyaeta ngeling-ngeling pati ulah bala kecelakaan di kubur. Malah dauhan Syekh Qurtubi saknyanyana bari ngalakonan puasa ulah ngadon mayoran ziarah kubur teh. Bari ngalakonan puasa ulah ngadon mayoran. Kasalapan dadaharan deukeut jenazah makruh. Kasapuluh ngadahar ta'amul mayit nyaeta kadaharan pasusuguh nu kapaparena. Panjang tanu ka-11 di makruh dahar di masjid, terkadang haram kira-kira kotor ka masjid. Panjang kene. Tah aya pertarosan itikaf di masjid. Ari masjid teh kumaha? Kupingkeun sakedap. Bismillah. Ari masjid jeung musola benten. Musola mah lain masjid. Aya jelema nyewa rumah makan 2 tahunan. Geus disewa eta rumah makan 2 tahunan upamana 2 tahunan. Nyewa rumah makan teh 2 tahunan. Rek nyeun musola peranti supir jeung penumpang beus. Nyeun musola pan tanahna ge nu batur. Nyewa rumah makan 2 tahunan. Tanu boga rumah makan teh nyewa teh nyieun musola lain nyeun masjid. Geus beres 2 tahun saya kontrak entosan. Musola dibongkar kenging da musola. Ari masjid mah teu meunang dibongkar. Ari ngaran masjid mah wuqifa lil masjid. Perkara diwakafkeun pikeun masjid. Aya kebon Bencau. Abdi wakaf ieu tanah 1000 meter jang masjid. Abdi ngawakafkeun ieu tanah 1000 meter jang masjid. Tak eta jadi masjid. Ceuk kawal mutamad kupingkeun. Eta teh kebon cau loba tangka cauan geus jadi masjid can make bangunan ge. Istri keur head teu meunang asup ka eta kebon cau dan geus jadi masjid. Itikaf di kebon cau eta meunang dan geus jadi masjid. Cek hiji kaot can jadi masjid can di bangunan. Nu kadua sanajan rupana gudang, rupana kos, rupana gardu, rupana imah tapi niatnya masjid. Abdi niat nyieun masjid, ieu jang masjid. Ari teh kos gudang, kos rona, kos gardu sah jadi masjid. Sanajan rupa imah, rupa kos, rupa gudang jadi masjid dan nyebutna kaula nyieun ieu masjid, rupana rupa gudang tetep masjid. Pek teh nyieun imah, rupana rupa masjid, nyieun pos, nyieun gaduh, nyieun kantor, nyieun gudang, rupana masjid, percis kos masjid, tetep lain masjid. Sanajan rupana masjid, make paimbaran, make mihrab, make minbar, tetep da imah lain masjid. Urang mah nyieun gudang, nyieun kantor, nyieun pos, tapi rupana masjid, lain masjid. Jadi masjid mah kumaha nyieun. Kupingkeun. Mama gentur nyarios ka guru abdi. Mama Picung, Mama Sakduloh nyarios ieu.
mama nyeun ieu masjid panggung tina ieu talupuh nepi ka langit katujuh masjid hanapna mah lain masjid sabab loba hayam ngupuk di hanap lain masjid tamun aya hayam ngupuk di hanap di kolong masjid da nyebutna lain masjid henteu doraka. Tapi lamun mama atau abdi nyieun ieu masjid nepi ka langit katujuh nepi ka bumi katujuh ta eta di kolong nanti teu meunang aya hayam kedah di pagar ulah aya hayam ngupuk nya kitu deui nyieun masjid luhureun kula abdi nyieun masjid ieu tina talupuh ka luhur nepi ka langit katujuh masjid kahanapna mah lain masjid kabeneran kula teh aya kakusan tah keur sujud pan talupuh teu make sajadah pas keur sujud aya nu ngamang ngangkleung kita koneng kahanapeun keur sujud henteu naon-naon da lain masjid tapi lamun ieu masjid kahanap jeung kaluhur teu meunang aya ngaliwat kahanapeun masjid da hukumna masjid kedah dipager. Jadi masjid mah ceuk nu bogana ieu jang masjid jadi masjid ceuk nu bogana ieu mah lain masjid jang mushola jang masjid masjid jang tajuk nyebut lagi masjid tajuk mushola langgar orang Malaysia mah langgarnya nya langgar nah lain masjid kudu nyebut masjid anu aneh mah aya masjid 2 tingkat kunaon tanggana di luar teu sah nu di luhur berjamaah di luhur makmum teu sah berjamaah ka imam nu di handap da tanggana di luar masjid. Kupingkeun dina i'anatul talibin disebutkeun da ieu dina i'anatul talibin halaman 34 juz 2 aya jalma salat di luhur masjid di tingkat kedua imam di masjid nu handap makmum di luhur tapi ieuna tanggana kaluar kapungkur mah Masjid Agung Purwakarta ta kaluar ning jiga tempat ieu ningali ka lapang pendopo teh jelas dariung teh tangga ayeuna mah aya di leubeung datos aya nu nyalios teu kenging ieu gitu tah disebutkan dina i'ana qaulu lamar qalahu lisabhi minhu aya masjid wa inna lahu marqan min harjihi walau kana lahu marqan min masjid wajala fi asni salat daro kama qalu qulubi lamun aya masjid ari taraje teh di luar tangga teh keluar masjid kita geus nepi ka handap tempat senal asup kana kajero masjid melalui lawang tukang tak eta desa jadi tanggana kedah di jero masjid seperti masjid abdi ieu tanggana di jero masjid mun tangga ti luhur teh kaluar jadi naik asup ka jero masjid teh kudu ka tempat senal heula namanya asup kana lawang masjid tah eta teu sah berjamaah nu di luhur bahasana kieu ieu bahasana na jelas kupingkeun tong samarangan masjid itu kauluhu lamar kulahu aya lisati teu aya tempat munggah kaloteng nu aya di masjid wa ikanahu marqam min haji sanajan aya taraje di luar masjid henteu sah da di luar di dieu disebutkeun salat di tingkat kedua aya imam tingkat handap tapi teu aya taraje teu sah aya taraje ngan di luar masjid teu sah ari pek teh aya taraje di jero masjid je kupingkeun walau kana lahu marko lamun aya di masjid teh marko taraje tangga minal masjid di jero masjid aya nama ngan wajala fi asnai salat di tengah salat rugru upamana itaraje jamaah nu di luhur pinuh dihandap pinuh tah make taraje di tengah salat kadupa ngagubrak tarajena tah teu sah salatna di luhur teh da ngagubrak tarajena cacakan aya tengah-tengah salat ngagubrak tarajena rubuh tarajena teu sah da kedah aya taraje di jero komo di luar mah contoh
masjid teh pantona di kiri kanan di tukang panto. Tapi nu di luar pinu di luar masjid teh pinu kerjumahan teh di hareup pinu di jero pinu modal keluar pantona dibuka, panto masjid dibuka. Nah, sah berjamaah. Kakala rakaat salat Jumat, angin gede, datang angin ngejebret, jebret pantona. Jadi teu sah nu di luar. Jadi nutup pantona. Jadi ulah nepi ka nutup Tadi mah sah teh pan dibukakeun. Tengah salat katiup angin, ieu ge tengah salat kalumpang tarajana murah. Jadi tarajan di jero masjid teu sah nu di luhur. Bisi aya nu gaduh masjid di lemur urang. 2 tingkat tarajana teh di luar. Tong seremutan tong pasea ieu we ayeuna malah urang bolongan di jero keun wae hese-hese ge naon sababna teu sah berjamaah di luhur. Hese cenah bolongan mah nya tong diange berjamaah tuh di luhur, lamun naik berjamaah di luhur imamna di luhur deui. Jadi kudu 2 imamna di luhur ya di handap. Ayeuna mun di bolongan di jero biayana mahal hese. Kumaha mun tong dirobah di luar biasa, masjidna gedean. Di gedean ka dieu karena taraje teh diiuhan we, ieu taraje teh masjid. Tempat wudu dieuweuhkeun, tempat senal dipindahkeun. Eta tempat senal teh nu turunna taraje naikna taraje tina tempat senal di luar masjid, dieuweuhkeun tempat senalna. Eta diiuhan tarajena jadi masjid deui. Ngagedean masjidna katukaran taraje, ieu taraje di jero masjid. Jadi tempat senal dieuweuhkeun, lawang masjid diteuayakeun, ieu pantona dibukakeun. Jadi masjidna kaluar kana tangga, nemesa. Jadi kudu di jero masjid we tanggana. Nu katilu teu meunang aya tempat kokocok di hareupeun masjid anu caina daer. Bahaya eta, jadi najis. Ning aya di hareupeun lawang masjid perantik kokocok sampean. Terang nu ancluk di kanya ngangge beusinya dikocok-kocok ya. Tak kena jero caina. Ngan lamun jero caina ageung eta henteu najis sanajan aya sampean nincang najis tos di WC aya najisan nincang eta cai henteu najis da caina ageung. Tapi mun caina sakedik mah aya hayam kadinya ancruk heng ngising najis. Aya jami tos di WC sampeana nincang wibis di jero WC nincang cai eta pindah kana cai di najis. Batur naik asup ka masjid, kokocok di dinya jadi najis suku manehna, suku baturna. Da cai jadi najis sakedik. Jadi caina jero atawa lega, jero lega ge ari daerah sakieu mah teu kenging. Tulah jero we. Ngangge we. Amun naik jero kudah ngangge besi, lamun jero teu ngangge besi, eta mah. Panjang ngangge besi lega. Panjang lega ngangge besi ngan cair teh dae. Tah teu ngangge besi teh dae, lamun ngangge besi berarti moal kena ngan cair, tah teu ngangge besi ditincang teh nepi kana luhur muncangan eta mah najis. Nanya najis di mana? Pan teu itisol. Cirina itisol nyambung cair di oyageun kitu tah. Cek ama holil sempur ka punggur mah nuju ngaos ihya ka abdi nyarioskeun cek mah sempur lamun cair di sawah lauk sawahna lega toh sawah kita lega toh cair teh sakieu tah daet kira-kira 5 ieu we 5 ramo dikitu-kitu tah dikitu-kitu nu teu oyag ka ditu tah eta teh nyambung tapi dikitu-kitu oyag kitu wae ka itu tah nyambung jadi hijikeun ti dieu ka itu teh cair teh dianggap mah hiji kieu atulah ieu bak alit ieu bak alit tengah-tengah temok mangge paralon ageung tah ieu bak dua bak teh aya paralon tengah-tengahna dioyak-oyak gitu teh ieu oyak tangah hiji mun dioyak-oyak nu ieu teu oyak berarti teu nyambung teu dihijikeun si cai teh mun dua kulah teh mah ieu sakulah dioyakkeun teu oyak nu belah dieu berarti lain dua kulah tetep sakulah. Tapi yang dioyakkeun oyak nu belah ditu nu belah dieu dioyakkeun nu belah ditu oyak teh eta teh nyambung mata kedah ageung bolongna tak ieu teh bak ieu bak tengah-tengah aya temokan jadi ieu kamar mandi peranti wudu kan di pengal tah si cai nu dihandap teh dina bak teh dipenggal ku temok moal bolongna ageung
sajan alit cai di hukuman ngahiji aya 5 kamar teh ngahiji caina dioyageun digeun begitu dikepluk-kepluk gitu ke pandangan itu teh oyak tah eta teh nyambung ngaranna sajan di sakedik itu sakedik jadi 2 kedik itu sakedik jadi 4 kedik jadi 2 ulah we di hukuman 215 meter tapi lamun dioyageun da paralona alit sageun kieu tah sageung bitis paralona dikitukeun moal oyak anu belah ditu teh tah sawah anu lega caina pinuh kan kira-kira 5 ramo sakieu tah jangkungna teh mun dikepruk-kepruk kitu teh ngabrul stanu dikitu-kitu teh itu teh oyak teu bergelombang tah eta teh teu dihukuman nyambung cai ieu jeung itu teh misah sanajan aya 1000 kulah ge dihukuman misah we tapi mun dioyageun kitu itu ngilu oyak berarti jero caina kieu we lah mun ditincak mah nepi ka tengah bitis sakitu ditincak cai teh nepi ka tengah bitis tah jero ngaranna komo mun nepikeun ka tuur tah sanajan lega tapi deet tah eta teh entong dikobo lamun aya najis jadi najis sadayana. Alhamdulillah ama sohi babakan gudang kapumpur kami nyarios sareng ama adis sigana aya walungan saat masyarakat teh iba ka walungan wudu ka walungan saat caina ngalir ngan ditincak teh nepi ka muncangan ngalir tah kedah di lengkobkeun kedah dilintungkeun heula dibendung ku batu dikerok ku pacul nepi ka jero ditincak teh nepikeun kana tuul tah eta cai nu dilintungkeun dikobakeun dikulahkeun di tengah walungan dibendung ku batu kenging dikobo tapi lamun caina teu dibendung heula ngalir kitu tah sanajan bersih herang teu sah wudu dikobo sanajan caina teh lega tah walungan teh ngan deet pan kahalodoan teh kedah dibendung heula ku batu dikerok ku pacul supaya jero supaya ngejemeng supaya ngobak dibendung heula tuh coba aya teu ngaos mah moal kapaham hayo di sawah make pancuran wuduna pancuran hayo disusukan make pancuran ku awi wuduna pancuran teu sah tina pancur tina susukan teh kudu kana kulah heula kulahna sameter jerona sameter 60 cm sana sameter kena tisusukan karena kula kobak heula namanya biasa dikobo tisusukan ngangepal kange awi pancuran langsung tina pancuran wudu teu sah peda cai susukan mah diangkat najis teu percaya cenah da eta mah can buku ye entong ieu can buku ti Bandung ngalir ka Cianti ka di tepi tah di Bandung ngalir susukan ka dieu tah ka tempat santi tah di tengah jalan teh aya bangke hayam nyangsang katabrak ku cai najis aya kecomberan tatangga tah palin teh kecomberan tatangga paranti ngawasun najis teh kasusukan najis nu aneh mah loba sasak pi anehkeun sasak teh kunaon aya karung sagalakan ieu curiga ieu sasak naon loba ting sasak si oreng berarti cingogo bener di dinya ya tak eta teh caina teh najis kedah di mangange awi nge pancuran kana koba geus ngobak geus kira-kira dikulahkeun kulah alit biasa lamun teu robah biasa dikobo ai langsung tina susukan make pancuran langsung dina pancuran abdas teu sah dan najis tina sawah lega make pancuran langsung wudu tina pancuran teu sah dikobok langsung teu sah da sok aya tai muning aya naon we aya najis sawah panjang cerita nama insyaallah lah kita mingguan payunnya ku berkah pengaosan mudah-mudahan sadayana jamaah sing dihampura dosana ku Allah sing kenging syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu